Alhamdulillah hamdan wa syukran lillah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da amma ba'du. Khatiman Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah inna dangat ayeuna pada kesempatan kali ini kita bisa berkumpul dan bermuajah kembali dalam kegiatan kajian tafsir Al-Quran. InsyaAllah dina subuh wanci nukiwari saat anu ayeuna orang parantos lebet kana ayat terakhir dina surah Al-Baqarah ayat ke-285 lebih ke ayat 280 genep. Amana telah beriman ar-rasulu seorang rasul bima terhadap unzila ilaihi yang telah diturunkan kepadanya mir rabbihi dari Rabbnya wal mu'minun dan orang-orang yang beriman. Ayat 285 duwi ka ayat 280 genap mangrupikeun ayat pamungkas tina surah Al-Baqarah. Teu apal sadayana Al-Baqarah teh aya 3 juznya. 3 juz, leres? Aya juz 1, juz 2 sareng juz 3. Minimal urang teu hafal sadayana nya hafal atuh panungtung gitu. Nah numawi ikhwati iman tina Al-Quran tina hadis bahkan dicantumkeun ku Ibnu Katsir tina kitabna salah sauyos kautamian hadisna tim Sunan At-Tirmizi sareng Al-Mustadrak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzala minhu ataini diturunkan 2 ayat khatama bihi masurah 2 surat anu terakhir tina surah Al-Baqarah teh wala yaqra'na dan tidaklah keduanya dibaca fi dari salasa layalin di bumi tanapi di tiap-tiap rumah 3 malam fayuqarribuha syaitan maka setan tidak akan mendekati kepada rumahnya. Nah itu salah sawios kautamian tina surah Al-Baqarah atanapi 2 ayat tina surah Al-Baqarah. Minimal teu hafal sadayana atau apal panungtung gitu maksudnya. Mawi tangtos panginten sanesa ukur di aos tapi biasa ya hafal minimal ti amana rasulu dugi ka pansurna alal qaumil kafirin. Ikhwati iman rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan firman-Na ngauningakeun amanar rasul telah beriman rasul upami aya bentuk ar-rasulu ngangge wau tina ayat Allah ngagunakeun ar-rasulu terus nah berarti sanes nunjukkeun sadayana para rasul tapi ieu mah nunjukkeun khusus ka saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi upami aya kalimat ar-rasulu ngagunakeun sinna di dipayun aya wau, maka nunjukkeun ka Nabi Muhammad. Berarti seorang rasul yaitu Nabi Muhammad. Upami tanpa wau, berarti nunjukkeun semua rasul. Nah, gitu Pak. Eta pentingna. Jadi simkuring kantos ngadugikeun bahwa walaupun satu huruf dina ayat Al-Qur'an pasti mempunyai makna. Itu kumawi kedah sanesa ukur qiraahnya, sanesa ukur tahfiz, tapi urangnya kedah tafahum. Taya bentuk tafahum untuk memahami teh ku mengkaji, ku menelaah. Telah beriman seorang rasul yaitu Nabi Muhammad SAW bima unzila, terhadap apa yang telah diturunkan ilaihi kepadanya, mir rabbihi, dari seorang Rabbnya. Naun parantos diturunkan ka rasul, tanapi diturunkan ka nabi, nyata kitabullah, yang telah Allah turunkan kepada Rasul, kepada utusan-utusan Allah, yaitu Alkitab. Nah, salah sawiasna kitab yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu kitab Al-Qur'an. Bahwa di dalam Al-Qur'an minimal urang parantos ngaos surah Al-Baqarah. Dina lebet surah Al-Baqarah tangtos ngabahas akidah, ngabahas ibadah, ngabahas muamalah sadayana. Ketika orang mengkaji surah Al-Baqarah, cik ikhwati iman rahimakumullah, kinten-kinten tos lebet karena pemahaman orang naon wae gitu. Nu tos ku urang dikaji teh kan seueur Pak. Seueur kan kaitan dengan naon? Karakteristik jalma nu iman, karakteristik jalma kafir, kemudian karakteristik orang-orang Yahudi dan Nasrani, ya. Kemudian di dalamna kumaha wae syariat-syariat Allah, kemudian naon namina teh dina ayat terakhir dina surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang al-adlu, sebuah keadilan, wa zulmu, sebuah kezaliman. Kemudian Allah Subhanahu wa taala membahas tentang sebuah keadilan kaitan sareng jual beli. Az-zulmu kumaha kezaliman, sebuah kezaliman praktek ribawi kan gitu. Maka yang ketiga adalah Allah membahas tentang sebuah keutamaan atau disebut dengan fadilah. Nyata kaitan sareng kumaha upami berinfak kan gitu. Nah itu ikhwati iman rahimakum. Oh ieu teh sok minimal surat Al-Baqarah kitanya ku urang sadayana kira-kira tos sabaraha persen Al-Qur'an tos dikaji, kemudian yang sudah dipahami sehingga lahirlah amal tina kahirupan gitu. Ini panungtung gitu maksudnya, panungtung gitu. Nah, iwatu iman rahimakumullah. Maka Allah Subhanahu wa taala ngauniakeun seorang rasul pasti dia beriman kepada Allah. Jadi mustahilnya seorang utusan Allah, seorang nabi, seorang rasul dia tidak beriman kepada Allah, mustahil. Pasti dia akan beriman kepada Allah. Wal mu'minun, dan orang-orang yang beriman, orang-orang yang mukmin. Ketika ada di lingkaran nabi dan rasul dia beriman, kemudian pasti para sahabat pun ikut beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nubawi ikhwati iman rahimakumullah, bentuk pengimanan Rasulullah SAW yaitu merupakan diturunkannya Al-Quran, Alkitab kepada diri seorang utusan-utusan Allah. Sanesa ukur Nabi kan
Sataacana kitab naon nu diturunkeun? Kitab Taurat. Kitab yang paling pertama punten sanes Zabur, Pak. Walaupun disusunkannya Zabur ka Nabi Daud, Taurat ka Nabi Musa, Injil ka Nabi Isa, kemudian Al-Qur'an ka Nabi. Kitab yang pertama Allah turunkan adalah kitab Taurat. Kitab Taurat. Nah, numawi kitab Taurat diturunkan ke Nabi Musa. Tisaha mi rabbihi tirobna eta. Isina naon? Tangtos adalah isi dari kitab-kitab terdahulu pun mengajak kepada ketauhidan kepada Allah. Jadi ngajak karena keimanan, ngajak karena ketauhidan Allah Subhanahu wa taala. Kullun amana billah. Kullun teh dihartoskeun seluruhna. Upami literlek mah kullun setiap masing-masing diri gitu. Amana telah beriman billahi kepada Allah. Wa malaikatihi dan kepada malaikat-malaikatnya, wa kutubihi karena kitab-kitabnya, atau nabi karena kitab-kitabnya, wa rusulihi dan rasul-rasulnya. Cik kita rukun naon? Rukun iman sabaraha genep disebatkeun sabaraha hiji. Hiji iman ka Allah, tuh sadaya lagi hiji iman heula ka Allah. Berarti mentauhidkan dulu kepada Allah. Lumawi kalimat syahadat teh bentukna kumaha? La ilaha illallah. La ilaha sanes cukup dirinya hungkul illallah gitu. Teu aya ilah, teu aya sesembahan mung hungkul illallah. Mung hungkul ka Allah. Itu kan tauhid. Tauhid naon? Uluhiyah. Cik tauhid aya sabaraha hiji, Pak? Kan aya tauhid uluhiyah, mengilahkan Allah, mengesahkan Allah, eta uluhiyah. Tauhid rububiyah sering kurang diaos. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabb, rububiyah. Allah bukan hanya sebagai ilah, tapi Allah yang mengatur, yang mengurus, yang menguasai. Nukatilu tauhid teh aya disebut asma wa sifat, nama-nama dan sifat-sifat Allah. Wajib tah urang kedah iman karena uluhiyah Allah, karena rububiyah Allah, dan asma wa sifat, nama dan sifat-sifat Allah. Wajib. Nah, iwatu iman rahimakumullah, nah Allah sebatkeun rukun iman nu utami teh nyaeta iman heula ka Allah, teu ka rasul heula, teu kana kitab heula, teu kana malaikat heula. Berarti dia nunjukkeun bahwa ketika beriman kepada Allah adalah kedudukan yang paling tinggi. Itu. Nu kadua baru tos iman ka Allah wa malaikatihi jeung ka para malaikat. Nu katilu wa kutubihi jeung ka kitabna, wa rusuli dan kepada rasul-rasulnya. Wa iman rahimakumullah, apa yang telah Allah turunkan pasti aya tahapan-tahapan. Hiji, Allah nugaskeun sebuah wahyu yang diturunkan kepada malaikat saha? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril ditugasan pikeun menyampaikan wahyu, sebuah mukjizat yaitu Kitab Al-Qur'an. Malaikat tah ditugasan, tos malaikat aya bentuk kitabna, aya wa kutubihi iman kana kitabna. Maka yang terakhir adalah wa rusulihi, dan disampaikan apa yang Allah berikan kepada malaikat Jibril, yaitu berupa kitab, sebuah wahyu, kemudian diturunkan kepada gitu. La nufarriqu, tidaklah kami bedakan baina ahadin min rasuli,
di antara seorang rasul dengan rasul yang sama. Oleh Allah diberikan tugas, diberikan wahyu, diberikan mukjizat. Ya. Nabi Musa mukjizatna eta we urang hafalna teh nya tongkat dari ular. Tapi Pak, coba pahami lebih dalam gitu ya. Ketika mukjizat naon namina teh, kenapa tongkat menjadi ular? Kemudian jadi sanes masalah tongkatnya gitu. Tapi di sana kita memikir lebih jauh, di sana ada kekuasaan Allah. Jadi sanes ditampakkan mah tongkat gitu. Tapi di balik tongkat tersebut itu ada kekuasaan dan campur tangan Allah gitu, Pak. La haula wala quwwata illa billah. Da moal aya anu naon namina teh moal aya anu tiasa. Mengumpul aya kekuatan dari Allah. Dan Nabi Musa ketika tongkat menjadi ular, kemudian idrib bi asaka al-bahra teunggeulkeun eta naon tongkat teh ka lautan. Dan sanes masalah tongkatna sarana Islam. Tapi ketika Nabi Musa diperintahkan Allah, maka di sanalah ada kekuasaan dan campur tangan Allah Subhanahu wa taala. Tanya urang mah kedah leuwih memahami lebih naon namina teh, bukan hanya sekedar mukjizat tongkat sebagai ular, kemudian tongkat bisa membelah kepada lautan. Intina mah didinya kekuasaan Allah gitu. Nah sehingga jika bentenkeun mana jalmi nu sombong, takabur gitu nya. Mana jalma nu memang dia karena kesombongannya sampai dia kafir, dan yang kedua mana nu pure, dia beriman kepada Allah. Rahimatu iman rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala tidak membedakan utusan-utusan Allah. Bahkan waqalu, mereka berfirman, mereka mengatakan, itu keluar ya, itu keluar. Oh iya, saya. Waqalu, dan mereka berfirman, dan mereka mengatakan, sami'na, kami beriman, kami mendengar, wa ata'na, dan kami taat. Nah, apa yang diturunkan Allah, baik utusan-utusan Allah kepada para malaikat, kepada kitab, kepada rasul-rasulnya, maka mereka apa yang telah Allah turunkan, mereka mengatakan waqalu, dan mereka mengatakan sami'na, kami mendengar, wa ata'na, dan kami taat. Tak ieu prinsip jalma iman apa? Jadi ulah ciga jalma-jalma Yahudi ahlul kitab, orang-orang Yahudi dan Nasrani. Kamari kantos kesimpulan dibahas. Ketika para sahabat ditegur ku Nabi, nalika aya syariat anjeunna mengeluh, aduh cigana moal kataekan ieu kalah jalankeun syariat teh khawatir seueur salah, khawatir tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan ku Nabi dicarek, ku Nabi ditegur. Aturiduna, apakah kalian menginginkan seperti halnya ahlul kitab yang mengatakan bukan qalu sami'na wa ata'na, tapi qalu sami'na wa asaina. Jadi ahlul kitab mah sanes kami taat dan kami mendengar, kami mendengar dan kami taat, tetapi kami mendengar dan kami tidak mau untuk menjalankan perintah dari Allah. Wa asaina, dan kami bermaksiat. Jadi jika kieu palah ilustrasi mah ketika para nabi dahulu menyampaikan, ya saya mendengar, nya abdi mah nguping we hungkul, tapi ya nabi abdi mah moal mengikuti teu daek ngalaksanakeun naon anu di naon namina teh disampaikan yang diperintah. Abdi mah bade ngalanggar we. Kan mereka orang-orang ahlul kitab mah ketika
luyu jeung hawa nafsu manehna, maka dia melaksanakan kaitan dengan amal-amal. Kalau atanapi upami luyu jeung hatena jeung hawa nafsuna, tapi lamun misalkan teu luyu jeung hawa nafsuna dirina, maka mereka tinggalkan. Maka orang-orang ahlul kitab mah sami'na wa asaina. Nabi ge para sahabat ditegur ketika nalika aya syariat, aya risalah yang diturunkan kepada mereka, mereka tidak mau. Merasa seolah-olah keberatan, ikhtiar heula gitu maksudnya. Ayyuhal iman rahimakumullah, ghufranaka, ampunilah kami, Rabbana, wahai Tuhan kami, ya Rabb kami, wa ilaikal masir, dan kepada kamulah al-masir, kami akan dikembalikan. La yukallifullah, Allah tidak akan membebani nafsan, kepada setiap jiwa, illa usaha, melainkan batas kemampuannya, ya, batas kemampuannya. Laha ma kasabat, baginya apa yang ia usahakan sebuah amal saleh, maka akan diraih sebuah pahala di sisi Allah. Wa 'alaiha, dan atas baginya maktasabat, apa yang ia usahakan berkaitan dengan kemaksiatan, kedurhakaan, maka akan juga balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ikhwati iman, laha maka sabat kaitan dengan amal soleh, wa 'alaiha makna tanya eta dia melakukan kemaksiatan, dia melakukan dosa, maka sabat apa yang ia usahakan pun akan diberikan pertanggungjawaban. Nah sekali lagi ikhwati iman, jadi Allah ketika membebani kata Nabi orang sebagai mukallaf yang diberikan tanggung jawab dan beban, pasti Allah uninga batas kemampuan masing-masing diri orang sadayana. Baik kaitan sareng ayat-ayat kauniyah, contoh musibah kan ya, nuku orang tos kauninga gitu ya. Upami sekali deui, upami musibahna dipandang ku akal, pikiran yang dikedepankan, pasti tina diri moal narima. Contoh, kalau misalkan orang tedamang we, kadang da upami orang tekuat keimanan, kadang bisa jadi ngarasula karena diri memberontak. Nah meni kieu-kieu teuing geuring teh. Ya. Itu pikiran mah. Akal nu dikapayunkeun, nu mawi cara pandang kudu dirobah, atanapi mindset kedah dirobi. Khawatir pami cara pandang na akal nu dikapayunkeun bahaya naon. Akhirna suudzon ka Allah, tuh jadi sombong we dirina teh. Justru ikhwati iman rahimakumullah, ketika ayana musibah, ketika ayana ujian, la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah matos uninga kana kadar kemampuan hamba-hambana. Muhungkul Allah teh nguji gitu. Nguji keimanana, rek nambih keimanan, dia akan mengetahui lebih iman kepada Allah atau dia akan kufur kepada Allah taeta. Nah, numawi iwati iman rahimakumullah, eta kaitan sareng ayat kauniyah, upami kaitan sareng syariat. Komo dina kaitan sareng syariat mah, ketika misalkan orang teu mampu ngadeg tina salat, berarti boleh duduk. Ente mangrupikeun la yukallifullahu nafsan illa usaha. Jadi sesuai dengan kadar kemampuan seorang hamba. Tedamang wales tekuat wudu, maka boleh tuh tinggal. Tina sapar boleh dia tidak wudu, tapi boleh dia tayamum, boleh silakan. Nah eta teh disebut sebuah beban yang diberikan kepada hamba dengan kadar sesuai kemampuan hambana. Umawi ka ditu teh bahasa fikih nama bahasa
rukhsah keringanan kan gitunya. Nah, iwan iman rahimahullah, maka aya doa tina ayat nu terakhir teh, Rabbana Rabb kami atau ya Tuhan kami, la tu'akhidna, janganlah Engkau menghukum kami, in nasina, jika kami melaksanakan kesalahan atau jika kami lupa. Nisyan Pak, hari orang sering lupa, sering poho seringnya dina sholat itu tilu opat kayak gitunya, itu tos atahiyat awal atau itu acan eta teh kan nisyan eta teh. Anu mau ikhwatu iman ya, doa nu diajarkeun ya dina Al-Qur'an, Rabbana la tu'akhidna, ya Rabb janganlah Engkau hukum kami, siksa kami, in nasina, jika kami lupa. Komo tos karolot nya, tos kolot mah biasana naon seurhilapnya, seurhilap tos sepuh mah au akhtana, atau kami melakukan kesalahan. Jadi itu doa ke Allah, Rabbana wala tahmil alaina, ya Rabb ya Tuhan kami, wala tahmil, jangan Engkau tahmil teh naon Pak, janganlah Engkau bebankan, janganlah Engkau bebankan kepada kami isran, sebuah beban, kama hamaltahu alal ladzina min qablina, seperti halnya sudah dibebankan oleh Engkau kepada orang-orang sebelum kami. Buat iman di zaman Nabi Musa nalika ngalakukeun kesalahan nyata sebuah kemaksiatan, boleh bertobat? Boleh bertobat. Tapi cara tobatnya kumaha? Faqtulu anfusakum. Boleh kamu bertobat, tapi bunuh diri-diri kalian. Jadi ngalakukeun kesalahan di umat-umat terdahulu itu luar biasa beratnya. Berat nalika anjeunna ngalakukeun dosa, ngalakukeun maksiat, bahkan sekalipun kan orang-orang Bani Israil itu, orang-orang Yahudi itu kan menyembah sapi Pak, anu dibuat oleh Samiri. Kemudian boleh dia bertobat, boleh, tapi dengan cara membunuh atau Nabi bunuh diri. Berat ya tadi. Sok ayeuna ngalakukeun musyrik, bunuh diri sorangan, sok kumaha? Wah, abot anu bawi ge benten Nabi sang Rasul eta gitu. Ya. Sok di zaman Nabi Muhammad dibawa tidak syariat Nabi Musa? Tidak. Nah itulah sebuah kedudukan bahwa dia adalah seorang nabi gitu. Rabbana wala tuhammilna, ya Tuhan kami janganlah Engkau bebani kami, mala taqata lana bi, apa yang tidak sanggup terhadap kami, atau janganlah Engkau bebani kami apa yang tidak sanggup kami kerjakan. Wa'fu anna, dan maafkanlah kami, waghfir lana, dan ampunilah kami, warhamna, dan berikanlah rahmat kepada kami. Anta maulana, Engkaulah seorang wali atau penolong kami. Fansurna, maka tolonglah kami, alal qaumil kafirin, atas orang-orang yang kafir. Ayyuhal iman rahimakumullah, eta ayat 285 sareng 286 pamungkas tina surah Al-Baqarah. Mudah-mudahan sanes ukur dibaca, tapi insyaallah mudah-mudahan anu hafal sasurat Al-Baqarah ya insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.